Ada seorang raja yang bisa silaturahmi ke pojok NJP Barat. Talaga Manggung mah rajana mung nami kerajana kerajaan Talaga. Paduka Tuan Raja, kenapa akhir-akhir ini Paduka terlihat murung dan galau? Wah, berat sekali. Oh, belum ngomong. Hatur nuhun Patih. Kieu salaresna mah. Patih kudu apal. Nah, di nagara urang teh muyung. Nah, di nagara urang teh cedeum. Patih kudu apal. Naon sababna? Da moal aya haseup lamun eueuh. Eueuh apa? Eueuh naon bebas. Tah meureunan aya alesanna. Kumaha. Patih apal? Maafkan Tuan Raja, hamba tidak tahu. Tah kieu nu jadi sabab lantaran mah. Meureunan Patih ge apal, meureunan Patih ge osok nyidik-nyidik. Naon anu ku ama dipikirkeun, naon anu ku ama diemutan. Wah, Ngan hiji. apa itu Paduka? Neng Iis. Wah, ada apa dengan Neng Iis? Tah ieu alus pertanyaan teh Patih. Neng Iis teh nu jadi bingung amat. Meureunan Paneng Iis teh geus leuwih ti dewasa. Geus waktuna. Geus mejeuna. Ngan kasaha pijodoheunana. Iya si orang teh geuningan. Meureunan urang teh kerajaan urang teh geus perlu turunan. Da ari tanjakan mah geus loba. Kayak gitu konsepnya. Geus perlu turunan urang ama teh meureun geus kolot, Patih oge tereh kolot. Meureunan perlu urang teh ngadidik penerus. Gitu. Jadi itu yang membuat Paduka gundah gulana. Nah, hartina Neng Iis teh lain teu payu, lain eueuh nu bogoh, lain eueuh nu resep. Tapi kabuktian unggal malam minggu ngaburudul nu apel leuwih ti 20 urang. Wah, Ama nu jadi hariwang mah da terus numbuhan. Terus numbuhan. ini ada raja hitung-hitungan banget. Katanya raja. Tah meureunan raja oge, palebah dieu mah kudu hitungan. Da ama nu capek nama gegero. Naon segala rupa pokona mah. Geus waktuna kudu neangan pijodoheun. Ngan kira-kira aya solusi teu ti Patih. Oke. Aya ide teu ti Patih. Sok. Paduka, sebentar. Nah ieu teh kadon kukuriringan. Naon maksudna Patih? Patih sedang mencari ide, Paduka. Mun mencari ide mah ulah di dieu wungkul kukuriringan. Kaditu kaluar atuh. Neangan ide. Paduka diam. Adeg-deg am. Patih sudah mendapatkan ide. Geus? Sudah. Naon? Sebentar. Bagaimana kalau kita membuat sebuah sayembara
untuk para pendekar di seluruh negeri agar bisa mendapatkan Neng Iis. Meureun ku ama oge kudu disaluyuan da eta mah ideuna ide halus. Ngan hartina eta sayembara teh kudu panaon-naon. Kita akan membuat sebuah pertandingan. Neng Iis Cup. Asa pernah ngadenge. Ya kalau pertandingan yang lain domba cup antar Karang Taruna, kan ini pendekar namanya Neng Iis Cup. Tah, dasar bener namanya lamun tina hate leutik mah jeung hate gede ama teh resep ka Neng Iis. Ini mah malah jadi baper. Aing jadi baper, nu jadi bingung kumaha cara apelna. Sok da ieu mah ama. Tar, itu anak yang bungsu katanya udah tumbuh gigi 2 ya? Nya, anu asli nama, tapi pan ieu mah carita sugang jadi bener. Kacau. Nah eta. Gimana Paduka? Paduka setuju tidak kalau kita buat sebuah sayembara? Cobaan we. Kalau setuju, Patih akan memanggil Neng Iis. Tah, tanya kira-kira satujuan tuh Neng Iisna. Oke. Sebentar Paduka. Neng Iis! Ya, Aduh. ada apa? Ya, iya mah Neng Iis kapkeun mah. Nya, lebar sabener nama. Mending sweeten lah. Yuk, sweeten lah. Sweet Jepang yuk. Sweet Jepang gitu, mau? Ngeunang kabehnya. Lebar sabener nama. Pikeun we ayeuna. Nya wayahna Neng. Wayahna kudu satuju, kudu saluyu kanu geus jadi pamadegan urang duaan. Jadi Neng Iis, Paduka akhir-akhir ini sedang galau. Nah. Memikirkan bahwa kerajaan kita tuh harus punya keturunan. Eta. Dan akhirnya Paduka setuju kalau kita akan membuat sebuah sayembara untuk para pendekar di seluruh negeri agar bisa mendapatkan Neng Iis. Intina mudah-mudahan tong ayaan daftar. Nah. Tapi Neng Iis kira-kira satuju teu lamun pijodoeun Neng Iis disayembarakeun. Boleh. Kita berharapnya nggak boleh, nggak setuju. Ya malah boleh. Lebar ya. Der, kasepan kamu punya. Ini mah atuh Cacat calon cantik. Eta teu aya ka emutan. Kumaha we mimiti resep tina panggih-panggih mimiti ya. Udah, kita lanjutin lagi kali ini lagi mau sayembara dulu. Pokoknya mah wayahna. Oke, berarti kalau Neng setuju, Paduka setuju, izinkan hamba untuk mengumumkan sayembara ini. Siap. Oke. Keula. Lebar. Baik, Siap. hamba akan mengumumkan. Der. Pengumpan naon eta mah bening, eueuh naonan. Aduh, ini kan hanya orang suci yang bisa lihat ini. Oh, nada. Nada ieu mah orang kita asli. Diam dulu Paduka. Ya, sebentar. Caheung. Baik. Pengumuman ditujukan kepada seluruh pendekar di negeri ini. Akan ada sebuah sayembara yang luar biasa untuk mendapatkan keturunan dari Tuan Raja Amadiraja Marta Dimana Dinata. Yaitu akan mendapatkan Neng Iis. Stop. Bagi seluruh pendekar yang akan mengikuti sayembara ini diharapkan menghubungi panitia. Persyaratan. Wah, jago bela diri. Dan terakhir, wah nggak mencantumkan nomor WA, adanya nomor micet. Sebutkeun. Udah, kita akan tunggu
Tapi Paduka, Ya. sepertinya hamba bukan ahlinya untuk mengundang para pendekar. Jadi kudu kumaha meureun? Hamba punya ide dan punya kenalan. Kelak. Kenapa? Lebar. Paduka, gimana kalau sayembara ini kita akan meminta bantuan untuk memandu secara khusus? Ya. Tenang, Halo. hamba punya kenalan. Halus saha? Namanya MC. Oh, halus. Halus. Lebar. Oke, MC kita mulai sayembara untuk memenangkan Neng Iis. Hiji nu ieu pendekar jangkung, pendekar asalna tukang cilok. Ayeuna alih profesi kanu kerajinan kurung mano. Alih profesi deui ku hayang bakat kaneng Imas. Manehna saha keluar ieu jangkungna pendekar kahiji teleuwih ti jangkung suhunan kanang mano anu prestasina nu gemilang pisan pernah ngadukeun beca di parapatan jalan ABC pendekar kahiji Diam. nu kadua pendekar duaan ieu lalempai lirik ibarat lauk jair jeung lauk sepat. Manehna pernah nyepeng terminal nyaeta terminal listrik, terminal ledeng. Nu terakhir manehna pernah nyepengan tiang listrik di terminal. Ni nomor nu kadua. Geus ah. Ongko kembar tapi tara sarua. Jangan ribut. Kan kalian kembar kok bisa ribut? Udah, sini. Anu katilu manehna teu putus asa najan manehna baheula bos sembako ayeuna manehna pindah profesi jadi ojek online anu akuna kasuspend kumargi nenggar bujur angkot manehna boga daya tenggelan sakali nenggel bisa ngagulingkeun roda mie ayam nu mitohana nu jangkungna tengah jangkungan tiang listrik tapi tependek-pendek teuing luncatan lir ibarat bajing benang kulem berit anu katilu pendekar nu mana Oke, nah ini dia para kandidat dari Neng Iis Cup. Oh, iya teh jadi pasti ayahnya hiji-hiji namanya. Pasti akan ada yang menjadi jawara memperebutkan Neng Iis. Lebar. Udah, jangan baperan. Tenang. Ini sebagai hadiah dari kita. Coba kalian antri dulu sini. Nih saya mau kasih dulu lah. Kenaon eta teh pati? Tenang. Wah, ini kita tantang hausmu dengan Yuzu Isotoni. Eta benar-benar. Ah, Bung. Wah, dia udah bakal duluan. Udah kelihatan atuh, ini kelihatan. Oh, berarti kamu lah. Ini aja ambil. Ayo. Nih, kamu juga. Yuzu Isotoni. Ayo. Kalau sakedan. Punten pati. Iya kehalangan. Atuh iya nu diharep. Atuh jadinya di tukang. Iya kehalangan. Ini udah. Oh, punten. Coba antri di sini. Coba baris. Minum dulu beramai-ramai.
Hitungan ketiga. 1, 2, 3. Wah, kita bikin kontes ini aja, minum terbanyak yuzu. Wah, beneran haus. Di luar kontennya lucu aja. Murahnya kan. Udah siap ya? Baris lagi sana, baris lagi. Baris lagi. Terus ya teh kudu kumaha Kati? Kita akan pertandingkan. Iya teh cina ribut, Ya. ribut gitu. Ya. Kamu peserta nomor 1 ya akan melawan peserta nomor 2. Siap ya? Kelak. Iya dirempung. Ya habis mau gimana lagi? Oh ayahna. Oke. Ayah nanya. Kamu siap? Kamu berani? Itu ngomong-ngomong ya Mak. Oke. Koream. Aku nahun. Baru suh. Nahun. Habis makan sambal. Oh. Tuh bisa ngomong. Gimana? Nah tuh lain bejaan gitu. Ya. Tuh bisa ngomong gitu. Lah, entar mau ijab kabul gimana ini? Kan mau akad nikah. Ya nggak bisa langsung lep gitu, nggak bisa. Wah, ini mah harus kita diskualifikasi. Keun bae lah wayahna. Aing geus kumaha tuh udah geus daftar. Bener, mau lawan. Oh, sudah kalau gitu, berani ya. Kamu pendekar nomor 3 awas dulu. Oke, kita akan lihat pertandingan. Ini pertandingan pertama, pendekar 1 lawan pendekar 2. Oh. Udah siapa tuh kudu ngelak, atuh kudu nama. Gitu biasa lupa. Tuh. Moncar, dia mah moncar. Gak usah dipukul juga dia mah. Beneran. Wah ribut ini mas. Wah satu geng. Jadi permasalahan. Wah ini dia pemenangnya yaitu pendekar kedua. Oh kamu berani melawan dia? Maju. Oh ini langsung pertandingan berikutnya. Gelo. Gelo sih ya mah. Wow. Gelo. Wangi ringan ah atos ah. Kenapa? Maknya gelut jeung nu gelo. Ini bukan nugel emang gini aja. Tadi coba nya. Kumaha ieu dapat teh? Orang balik weh, orang dahar. Kelak. Kayak. Pateh, tong cupang-capeng kelak. Iya enggak? Kelak pateh, kumaha. Peserta tinggal saurang ieu. Meureunnan ieu juarana meureunnan. Waduh, Tuan Raja, ini kalau pemenang seperti ini nggak baik untuk keturunan kita nanti, nggak bagus. Nyeta ama ge kurang 1 lamun ieu juara mah. Lihat, Riweuh teu lihat. Akar giginya barusan sampai keluar. Sanes akar. Apa itu? Janggot. Jangan. Wah, Kumaha ieu teh? tapi dia punya serius nggak? Bener tapi. Kela ieu nah rame kieu aya naon ieu teh? Tah. Teu coba ieu. Kelak. Sip. Yeuh, Mang Dadan, nanaonan aya di dieu di coba. Ieu peserta nomor kasabreji ieu. Aman, dieu. Aman ka dieu. Tuh Neng Iis. Ih, alo kadarieu. Ieu teh last minute kita. Apa last minute? Tuh coba tuh ngadadak pararoho gitu. Itu lo bapak maulah atuh langsung ngalieur. Cing meuni pusing. Mang Dadan yeuh, cing anggur makan itu. Yeuh, itu gerak ieu hansip teh aing rupa-rupa pisan. Capek tadi gelut tuh jadi kak. Ieu teh teu aya anu riweuh, teu aya. Iya, perasaan kita biasa-biasa aja. Sadayana ge barias. Tah, kieu mah tuh kayak meuli truk ari kieu teh Mamang lieur ieu ka euceu teh. Bisa beli truk. Yeuh, dengukeun ieu. Ayeuna teh dinten naon Mamang sok? Jumat, Jumaah. Jam sabaraha? jam 8 malam. Aya naon? Poho deui kan? Ih, ini sok ngaesekeun. Ojok enjek. Nengis, sini jangan mau atuh lah sama Hansip mending mah jadi. Jadi kawina tuh terjadi budak duduk. Terjadi kawina. Udah lah. Sekarang masuk buru lah urang ieu weh si Cindy lagi nayaga ge mun teh aya nu ngawartosan. Ini pusing euceu.
Ya, atulah. Ada kalau gitu. Saking ku betah. Manggil tuh pendekar-pendekar tadi ya. Manggil aja. Sini sini. Mana pendekar-pendekar tadi sini? Cak kumaha kawin cak? Pendekar naon cenah ieu teh? Kela ulah ke kawin-kawin. Ya teh saking ku betah urang teh. Gua mau sumpah. Ieu waktuna NJP bubaran deur karejeuan termasuk Kamang. Ya, udah kita. Di sini aja rame-rame lah. Yuk. Naon cenah ieu teh? Ieu naon deui? Nengis. Coba. Geus bacakeun. Nengis nggak mau katanya bolon. Ya. Oh, ngariung. Cak. Nih. Ucil. Ayo kamu. Oh, si kembar. Dah, setia dah. Sini. Sok Dede Epul, sok. Ayo. Kadon ulang-ulang Nih. baca. Kacitimun kamangrahna. Main kasti mawakina. Lamun apa kasajarahna. Pasti apa kadirina. Naon? Alasim kan? Sarua orangnya hayang. Dari itu? Eueuh. Ih, sarua orang ketiga duit. Cek cobaan ka teh. Bisa meureun. Is. Ya, Biasa debit. nggak bisa. Suan kasuan gitu. Kasbon. Nggak bisa lah, emangnya kerja di sini minta kasbon. Sampurasun. Sampai. Sampes. Kenapa ini wajahnya berseri-seri? Enggak. Aya pencerahan ya prima mah. Aduh. Oh, tahu nih. Butuh jarum coklat. Nah, itu. Kebetulan saya juga kesini lagi butuh jarum coklat. Special edition. Tin case. Oh, ada. Belum tahu? Belum. Ya udah, tenang. Dibayarin. Asik. Neng Iis kasih satu-satu. Aya meureun. Duh, nun teh. Nah, ini kita bisa menikmati keindahan alam Jawa Barat dan keindahan alam Banten. Wajib punya dan wajib dikoleksi. Well, jarum coklat. Ya. Hup. Tah kitu alo. Jadi dulur coklat meh arapal ye. Kerajaan teh naon alo. Sok amang deuk nanya. Kerajaan. Salah. Itu adalah kingdom. Salah. Jadi disebut kerajaan teh zaman baheula. Jadi zaman baheula teh disebutna teh kerajaan. Gak gitu. Konsepnya gak gitu. Baheula kerajaan mah. Yeuh amang nyaksian sorangan. Wah, pokona Apa kerajaan apa yang disakseni? pokona di Jawa Barat jadi urang nu disebut kerajaan teh rembeuy beunghar euyeuh tur. Halo. Pak, Ya gitu bala lagi raja hutan. tah. Amang teh raja tina sagala raja. Diangkat ku amang keneh. Dipilih ku amang keneh. Ngan rajana amang ngungkul sorangan. Eueuh rakyat eueuh nanaon. Ntar yang bener dong kalau di Jawa Barat tuh Pak Sunda nulisnya kerajaan apa? Coba pokoknya mah. Dulur tokat pasti arapal. Amang oge apal ngan amang bisi salah. Ieu mah. Yo nu disebut kerajaan teh kudu aya wilayah. Tah. Ya. Kudu aya kerajaan, Terus jeung kudu aya. aya Teu naon? aya buktina gitu. Terus ada buktinya enggak? Teu apa? Ayeuna pokona kerajaan datang hiji raja. Sampurasun. Sembah pangbaktos, sembah pangbaktos. Ieu ti amang jeung ti alo, mudah-mudahan katampi raja. Katampi. Wait. Wait. Halo, Kang
Apun, damang Kang Apun. Aduh, Kang Sep. Alhamdulillah. Kenalin dulu ini siapa? Udah apa? Ya enggak. Anak kudu apal sejarah. Kang Apun sareng Kang Asep. Oh, Sampurasun. Nah, gitu. Sampai. Apal di mana? Ye, di mana apal tuh? Alo di mana ye? Dari sana dari gerbang. Di Talaga. Hah? Baheula mah aya Talaga Manggung. Pantesan. Ya, Sekarang kita udah jarang manggung. udah mulai Talaga. Nayaga. Kasihan Nah, juga eta jarang pokona manggung. mah ieu teh asli di Talaga pokona. Pitwin. Wah. Beneran nih? Nya, biurang calik atuh izin. Nah dulu, berarti untuk malam ini episode kita bakal ngaguat Ya, sip. Kerajaan Talaga Manggung. Tuh, nah. Ya, silakan. Mangga calik. Udah nggak sabar ini, Alo pengen nanya-nanya. Alhamdulillah. Mangga. Mangga cali. Mangga, Kang, cobain. Halo, ya bisa salah lelempeng geuna, bener ya? Sidar kudu diulangi deui bisi ieu mah. Sok halo, lelempeng. Tah gitu atuh. Ngapun, Damang. Alhamdulillah. Nasib Damang. Pangestu. Aduh, kaleresan Amang oge dina danget ayeuna teh alhamdulillah sehat wal afiat. Alhamdulillah. Nah, ayeuna pertanyaan nah alo cager. Bentar. Ini kalau ngeliat Mamang, memang secara fisik sehat. Tah eta. Tapi fesak nggak sehat. Pesak mah kumaha fisik. Ai pesak loba duit oge fisikna eueuh da kumaha. Sekarang kan Mamang udah nggak bawa cash. Ya. Mamang kemana-mana sekarang bawa BPKB motor. Ken. Tapi masa ngawe ka alo ge sarua cenah. Isin atuh. Oh iya kan. Aduh, ini ada dulur coklat kita dari Kerajaan Talaga Manggung. Nah, gitu alo. Kerajaan Talaga Manggung dulu. Kalau sekarang mah sudah bukan kerajaan lagi, kan sudah masuk ke dalam Republik Indonesia sekarang. Tapi kan ini Alo dengan dulur coklat ini pengen tahu sejarah Talaga Manggung. Tah, Karena memang kasohor ya. Kerajaan Talaga Manggung itu kasohor. Wah, eta. Ya, jeung bisi anu teh apal dulur coklat. Naon teh mimitina asalna pokona mah Kerajaan Talaga Manggung teh kumaha? Kadinya kumaha? Kang, ini ceritain Kang, Talaga Manggung itu misalnya ada di mana gitu cerita awalnya gitu Kang. Mangga Kang. Mangga. Talaga Manggung upami ayeuna nyebatkeun Talaga Manggung teh sanes kerajaan. Kerajaan namina Talaga. Talaga gitu. Nah, janten sok lepat panyibatan gitu nya. Disebatkeun Talaga Manggung, kerajaan Talaga Manggung. Talaga Manggung mah rajana. Mung nami kerajaan Talaga. Tuh dulur coklatna. Mata kalau lamun naon teh aya naon teh pituah atawa eta teh kudu diperhatikeun ulah. Naon kalau itu kan ieu cungacing geus teu para dugu. Aman oge karek apal. Gitu panggil panawi teh Kerajaan Talaga Manggung teh Talaga Manggung we gitu. Ini teh di mana Kang Talaga Manggung tuh? Talaga. Ya, Kerajaan Talaga teh. kan salah lagi Alo. Kerajaan Talaga teh upami ayeuna mah ayana di kidul belah kiduleun Majalengka. Jadi di Majalengka teh naik di Kadipaten ka Majalengka, di Majalengka naik ka luhur. Jadi ayana di handapeun Gunung Ciremay. Kaki gunung. Ciremay. Tapi wilayahna mah masih kalebet Majalengka. Kalebet Majalengka. Oh, nya alo. Ayeuna mah kapungkur mah henteu, kapungkur mah anggar Talaga gitu. Ayeuna mah tos ngiringan ka NKRI teh. Nah, ini Alo jadi makin penasaran. Ini kenapa sampai kasohor Kerajaan Talaga? Ceritain pada masa keemasannya seperti apa dan sekarang kenapa sudah disebutnya apa ya? Jadi kumahanya Bukan runtuh ya, kalau runtuh kan kesannya tuh bangunan diruntuhin, tapi apa namanya gitu. Jantan kieu lo kerajaan teh kapungkurnya dugikeun ka ayeuna masih aya gitu. Baik itu secara struktural, terasna pemangku tahtana aya, pemangku adatna oge masih aya gitu.
Janten naon-naon anu kedah di pigawe ku masyarakat nu aya di Talaga eta tos aya garisna gitu. Gitu. Anu ngawariskeun tata titina salengtari parantina aya di keluarga gitu. Terus ayeuna kanggo cacariosan tentang Talaga eta tos aya bagiana gitu. Makanya abdi sareng Pak Asep ieu sebagai pranata budaya gitu. Pranata budaya. Janten nu ngurusan barang we aya gitu. Anu meuleman menyan we aya gitu. Jadi ari amang mah kan rajana nyarira. Mohon atuh. Anu diangkatna ku nyarira gitu. Mohon nu pira nyarira. Nah, upami di abdi mah ngadongeng aya bagiana gitu. Nu sasapu we aya bagiana gitu. Janten tos aya bagian-bagiana gitu. Janten upami ayeuna diborong ku abdi sadayana karunya ieu mam gaji buta teh gitu. Janten aya anu kedah engke disanggepkeun ku Pak Asep, aya oge nu ku abdi gitu. Aya nu ranah-ranah eta anu tiasa di pedarkeun ku Pak Asep, aya nu ku abdi gitu. Oh gitu. Sumun eta di Talaga teh sapertos kitu gitu. Janten abdi teh hawak supaya seringan lah gitu nya. Abdi teh seueur damel lah dia diboboe gitu ada tos aya gitu. Upami meh dulur coklat apal pangten atanapi naonnya eces gitu. Nah Kang Apun sareng Kang Asep teh aya naon disebut teh tadi salianti pranata budaya. Nah aya silsilah ti Talaga Manggung gitu. Darah biru. Eta kumaha ya upami silsilah atanapi. Abdi kamari tos pariksa darah golongan B. Oh. Beureum. Beda. Saya biru-biruan acan gitu, genet saya gitu. Meh dulur coklat teu ham-ham gitu. Punten Kang Apun ulah mah kaheureuy sareng abdi. Oh. Katingalina teure kan serius abdi mah. Aku mah silsilah atanapi naonnya tapi seperti pancakaki ti luhurna kumaha ya. Ayeuna maktosna heureuy. Upami pancakaki mah waktos urang teh sabaraha lami ya. Upami pancakaki mah kelahna tilu dinten tilu wengi. Tah Eta moal ka ieu moal ka beda gitu secara waktosna. singkat lah, singkat cerita gitu. Nah. Kang Apun teh nah leres turunan ti Talaga Manggung atanapi kumaha derjeunan. Upami singkat cerita mah abdi paling terakhir keturunanna. Tuh, nya. Singkat pisannya. Dan nyungkeunna singkat. Jadi abdi paling singkat, abdi nu paling terakhir keturunanna. Eta we singkat. Begitu teh geus jelas alahnya. Ieu teh berarti raja bener. Beneran raja ini? Beneran raja maksudna mah. Wow. Ternyata ada seorang raja yang bisa silaturahmi ke pojok NJP Ubar. Reus nya bukan aduh. Nya Ini, terus. Mang, karena seorang raja, ini harus kita hormati. Biasa, ada minuman favorit kita dan cemilan favorit. Saha ieu? Biasa, Neng Is. Aduh, guys. Aduh, spesial atunya ya, Mama. Kadang-kadang berulang, aduh. Nih, kita kenalin dulu, Kang. Ini namanya Cafino. Kopi instan 3-in-1 pertama di Indonesia. Kopinya asli, susunya asli. Wow. Pasti rawas ya, Mas. Aduh, rasa naon eta rasa naon? Ini khusus untuk raja Cafino Bold. Kopi latte premium. Ini ekspor quality, Kang. Hatur nuhun pisan. Aduh. Mangga. Mangga. Nih untuk Kang Asep Katampi. Ini Cafino aroma lagi tuh. kopi latte klasik. Tuh. Keraman, amang turunan raja. Mocha. Kesenangan Mamang. Siap. Mamang Raja Namrud. Halus. Punya alo hazelnut. Nah, etanya. Kerasa kacangnya. Iya. Apalagi nih hong. Ada cemilan Ya, diambil dulu. Croissant, 5 days. Ya. Silakan. Sok neng mapan. Mangga. Siapa Mangga, tahu mangga. suka menikmati kretek itu juga kan salah satu anugerah alam Indonesia. Nah, mangga daripada Ini desa tampi. tapi nah ini di tengah loh meh. Tengaheun. Set. Oh ini
Favorit Kang, wajib nih. Oh. Ada 5 days croissant. Ini cocok buat nemenin kita malam-malam seperti ini ngaguar budaya. Tuh, ada beberapa varian rasa Kang. Ada creamy coklat. Terus ada creamy peanut butter. Dupian bungur naon? Nah, ini sweet mixed berries. Mau dipakai sarapan, siang, buat ngeganjel, lapar, sore, malam kayak gini sama kopi. Nih, Di kampung abdi mah teh aya. Aya engke mah aya. aya. Ieu teh hargana terjangkau. Margi caket tuh nya kajangkau. Oh. higienis. Mau pamit dikieu mah sadaya. Mangga. Dah, Udah, makasih. Is, No. Guys, nuhun. Tah gitu, alo. Kang Asep kan tos jelasnya ti asli gitu di Talaga. Pami Kang Asep ya. Nya Kang Apun tadi tos jelas. Kang Apun, itu Kang Kang Asep. Asep. Alo. Nah hari amang salah we. Tah Kang Asep nah haleres di ditu sami ti. Sami Talaga. simkuring oge kaleresan padumukan teh masih di wilayah bekas kerajaan Talaga. Kayak sekarang bekas Bekas berarti kerajaan. tilas Talaga. atau Mohon upami tilas ayeuna wilayah ya, kan kumaha? aya nama. Talaga makin kayu mung sakadar janten wilayah kecamatan. Upami kapungkur mah terbagi ku sababaraha periode. Periode awal kerajaan Talaga teh dugi ka Cianjur, ka Subang. Sanes eta masih sawilayah. Dibagi deui lebetna kolonial, kerajaan teh radi dikerdilkeun janten sawilayah Kabupaten Majalengka. Da margi Kabupaten Majalengka mah nami Majalengkanya sendiri sampai aya di awal-awal abad ke-18. Sateu acana mah teu aya nami Kabupaten Majalengka teh teu aya. Paling Kabupaten M meureunna teu acan Da acana Majalengka anu aya wilayah Kaadipatian Talaga anu aya. Nah, terus beuki ka dieu muncullah wilayah-wilayah kabupaten hampir sadaya di tatanan Pulau Jawa nu tadina tilas-tilas kerajaan. Karena ada politik dari kolonial Belanda, akhirnya dijantenkeun kabupaten. Nah, jantenlah Kabupaten Majalengka, mung ibu kotana kantos dialihkeun ka anu ayeuna janten ibu kota Kabupaten Majalengka. Kapungkurna mah di Talaga, kapungkur tah. Ayeuna saatos NKRI ngadeg Talaga teh dijantenkeun heula kawadanan, meliputi sababaraha kecamatan. Kawadanan, mohon kawadanaan anu dipimpin ku Juragan Wadana cenah kapungkur mah. Tah teras saatosna kawadanaan tata aturan kawadanaan dihilangkeun jantenlah kecamatan ayeuna mah mung sacangkewok. Oh gitu. Kantor kecamatan Talaga hungkul ayeuna mah manawi kitu. Tah eta pangcan dulur coklat meh urang teh apal kumaha baheula teh Majalengka baheula teh kumaha atuh airan mah moal apal. Iya, interupsi. Mak Ini awal masih belum kebayang, ini tahun berapa sebenarnya kerajaan Talaga ini ada eksistensi keemasannya sampai rasanya runtuhnya gitu. Apunten Kang panginten da bagian ngadongeng tadi saurna bagian abdinya supados teu izin pamidina. Boleh nggak sendiri? Dulu pakai Kavino Kang. Ditambi. Kan kalau kolonial Belanda tuh kan di era 1700 sampai 1800. Kalau Kerajaan Talaga? Nah, Kerajaan Talaga di awal pertama kali Kerajaan Talaga berdiri itu di awal abad ke-13. Cuman kala itu belum terstruktur. Secara organisasi belum struktur. Jadi baru ada satu komunitas, satu kepemimpinan. Di sana yang pertama kali mendirikannya beliau itu seorang raja merangkap sebagai ahli spiritual. Upami zaman ayeuna mah ahli-ahli spiritual lah, ada kiai, ada pendeta atau apalah gitu, tergantung agama dan kepercayaannya masing-masing. Nah, beliau mendirikan komunitas, akhirnya terbentuklah Kerajaan Talaga. Nah, baru di generasi berikutnya, tepatnya tahun 1344. Wow. Nah, 1344 Saka. Nah, kalau umpamanya dikonversikan dengan Masehi tinggal plus 78 tahun. Coba jadi berapa alo? 1344 ditambah 70 ya? Ya, 75 tahun. 1424 Masehi. Nah, dari mana kan pasti itu ada pertanyaan, apalagi bara-bara coklat yang nonton live YouTube-nya ya, ada pertanyaan. Itu dari mana? Coklat. Dulur coklat. Diralat. Karajan puter. Pandian Karaja. Sanes abdi mah sanes raja.
Nah, tadi pertanyaan dari mana? Nah, kita masyarakat sekarang yang tidak hidup di zamannya kok tiba-tiba tahu? Nah, kalau catatan kan catatan dari mana? Naskahnya, manuskripnya dari mana? Kan pasti itu selalu ada pertanyaan seperti itu. Pasti kan. Tah titi mangsa eta teh diambil tina pemahaman Candra Sangkala. Margi di Talaga ada satu artefak yang berbentuk pataka. Berbentuk trisula. Pataka semacam alat bela diri lah, cuman itu bukan alat bela diri. Fungsinya pataka biasanya nanti pakai tongkat yang panjang, disimpan, diiring, diarak untuk mengiringi raja kalau keluar atau ada peletakan batu pertama apa atau acara-acara kenegaraan. Iya. Nah, si pataka tersebut orang-orang zaman dahulu membikin sesuatu itu tidak lepas asal gitu saja. Pasti ada filosofi-filosofi yang terkandung. Nah, kebetulan di pataka tersebut nama patakanya ada Naga Papat Trisula Manunggal. Naga Papat Trisula Manunggal itu perpaduan berbentuk trisula dililit dengan 4 kepala naga. Nah, dari kalimat Naga Papat Trisula Manunggal itu kalau diartikan dengan bahasa Candra Sangkala, naga itu 4, papat itu 4, trisula itu 3, manunggal itu 1. Biasanya pemahaman filosofi Candra Sangkala itu diambil dari belakang. Jadi 4, 4, 3, 1 diambil dari belakang jadi 1, 3, 4, 4. Tapi kade emang bolah di pasangan dah temenang eta mah. Tuh, Mang Jibot, dengerin. Ya. Kos teu usum enak kade ulah di pasangan. Dengerin Mang Jibot. Ieu filosofi aduh, Luar biasa. Dengan di Talaga teh di Majalengka Sumuhun. aya sejarah anu luar biasa. Misal. Abdi ieu mah eteng-eteng sakola we di dia abdi mah. Iya. Semuanya juga kita wajib tahu biar bisa menghargai. Kan ini mah interupsi karena memang Alo tuh kan lagi belajar jadi orang Sunda. Betul. Belajar Sunda. Nggak apa-apa Kang pakai bahasa Sunda aja. Alo biar Oh banyak iya, kosakata. siap. Nggak apa-apa. Kakaraeun alur rada ieu cerdas. Tak kitu Kang pakitu naha urang Majalengkana dugikeun ka ayeuna harapal kitu kana sajarah eta. Kumaha ngabuktoskeunana yen Sabagian rupina mangnya. Sabagian aya memang nu terang. Anu terang teh saha mereka-mereka yang ada kepedulian tentang sejarah jati dirinya, sejarah daerahnya. Tapi sebagian mohon maaf, apalagi anak-anak sebangsa Alo, anak-anak milenial. Biasanya loh begini, dari pihak situs kebudayaan, dari pihak pemerintah suka membangun situs kebudayaan. Tahu-taunya di pinggirnya umpamanya untuk menambah daya tarik wisatawan, mereka itu kadang membuat minimarket, membuat kolam renang, waterboom. Malah di kemudian hari yang terkenal bukan situs budayanya, tapi waterboomnya itulah. tah eta. Itu. Biasanya itu kendala anak-anak milenial. Jadi mereka itu lebih berkunjung kepada yang resep-resepnya saja lah. Lebih ke have fun, Kehepannya, masalah sejarah mah sebodoh teuing lah. Nah itu menjadi tugas kita bersama untuk membangun kembali paradigma terhadap masyarakat. Agar masyarakat gimana cara untuk mencintai sejarah. Kalau budaya mah alhamdulillah lah. Kalau budaya seperti akang-akang ini kan yang gendang, yang kacape suling, yang nayaga, itu biasanya orang antusias. Nah, kalau pemaparan sejarah, biasanya kalau pemaparan sejarah yang dengerin orang-orang yang tua, yang udah yang udah seperti itu. Kendala itulah yang sekarang memang Nah, kita kalau ada. sekarang Kang di Kerajaan Talaga itu masih ada kegiatan rutinnya nggak? Apa gitu? Yang ada arak-arakan kan biasanya kalau di kerajaan tuh kayak di Jogja kan Tah eta nya minimal anu aya ieu teh identitas gitu lah eta. ya Dugikeun ka ayeuna, dugikeun ka danget ayeuna, acara ritual anu aya di sabeuneureuh Talaga mung di Talaga Unggul. Nyata di tempat abdi gitu. Namina tiap bulan Sapar teh namina teh nyiramkeun. Jadi ngumbah barang-barang pusaka anu aya nu tos sataun leuwih nu tadina mung diusapan dilapan dina bulan Sapar eta aya nu namina ngamandian gitu. Ngamandian barang-barang. Jadi upami bahasa Sunda mah jamas. Ya, jamas. Tapi di Talaga gaduh nami nyaeta nyiramkeun. Nah,
dina nyiramkeun eta anu paling utami anu disakralkeun nyaeta ngamandian arca. Arca. Jadi gaduh arca 2. Arca Raden Panglurah sareng arca Simbar Kancana. Geus sakedap arca teh patung. Sumuhun patung. Jadi arca teh perunggu anu berlapis emas. Eta teh kaluarna mung satahun sekali. Janten teu tiasa jalmi dongkap ka bumi abdi hoyong ningali teu tiasa. Emas asli murni gitu. Bulan? Emasna asli. Asli Tapi atuh. mas patung atau mas naon gitu. Sanes Mas Paijo. Bisa dadugikeun ka ayeuna masih aya. Nah, sebagian deui tadina kan aya 5 ya. Aya 11. Oh, 11 anu seiring sareng zaman nu aya nu ical. Aya oge anu di Museum Leden, ayeuna teh. Museum Leden. Belah ditu Belanda. Kang. Walanda. Walanda mohon. Gitu mohon. Itu Cihaur geuning. Sampurasun. Rampe. Lain aya naon ieu teh? Aya naon ieu teh? Wah. Jelas atuh ieu teh. Mang Jun, aya naon? Manggil orang tapi dari jauh deketin orangnya. Ieu kan aya tamu ieu teh. Aduh, aya naon? Jeung tilu RW kieu deui mah dihitung sa RW nya. Ngomong gitu orang. Kumaha aya naon? Kadon silih puding aya naon? Aya naon? Aduh. Aya amang pikasieun kitu kumaha aya naon? Henteu Mang Jun amang we ka dieu silaturahmi. Coba Oh, itu tadi, Bang. Nyari waterboom. Itu kan bawa pelampung. Lain Teh sok dek amang mah tapi ulah di dieu. Ieu aya tamu apa? Sakedap we, Teu biasa deuk sakedap deuk lami oge. Teu naon amang mah tapi tong ayeuna. Nya, cugan wih deui. Tong di dieu maksudna. Tuh, dengerin. Ada yang manggil. Tuh. Naon? Pulang katanya. Pulang. Nya wayahna amang aya tamu. Ieu Ai. tamu agung. Ari Mang Jun tos mam. Kadang yang lain-lain amang geus atuh. Geus. Cowok perhatian banget sih. Aya naon sabenerna sok ngomong. Bumi. Tos beres bumi. Nah, ada tadi kuku kumaha? Aya naon ieu teh? Cing sabenerna anak era ieu tamu agung. Sok Apa Jun. sih? Intinya apa? Iya, Mang Jun, abi teh tadi hansip, Terus masihan kupon sembako. nya hubungan jeung amang naon? Dicanak cenah di Mang Jun cenah. Hah? Ari eusina teh naon wae. Ieu nanyakeun si sembako ka amang. Feeling alo nggak enak nih. Jadi aya miluan euy. Nah kumaha ieu teh alo? Tadi hansip. Kupon sembako. Kudu di ieu di teu amang cenah aya di. Kumaha ieu Eusina. Naon wae eusina. nya amang teh nyaho. Mang Jun. Mang Jun. Nah. Mang Jun. Aduh. Aduh hancip. Ieu warga urang aya naon di dieu teh? Tadi ini tah Hancip. dia. Dengekeun heula hancip, dengekeun heula hancip. Kumaha? Ieu amang teh aya tamu. Tamuna teh luar biasa, tamu agung. Tah, naha teh wani-wani ieu karumpul Ya ieu. eta sok salah wae. Coba. Dia gerak. Yang bisa baca tuh ieu teh. Hehehe. Ini lagi masalahin kupon sembako. Ini. Baca. Kupon sembako BLT. Bantuan lain tungguanan. Oh, Yang ditungguan tuh. Panas jauh-jauh. Dia. Ini maksudnya apa kamu yang Gini, ya. Kupon BLT diambil di Pajunai di Musara. Dan di Mangjoy. Iya, bro. Punten. Ya berada tapi buta. Aksara buta. Kamu aja yang ngasih informasi. Aduh. Ini boleh ngecepat hansip. Pokoknya hancip, ayeuna geus waktuna hancip ieu bereskeun, ke hancip pensiun. Segala guna wae yuk. Ieu Tugas negara geus zaman. ngaganggu ya amang aduh isin aya tamu. Ya. Dari Kerajaan Talaga. Tuh, Majalengka ini. Wah, malu tuh depan raja.
bereskan we pokoknya di luar. Beresin di luar, beresin di luar. Punten sadayana. Ah, nya bayangna. Punten sampura sen. Aduh. Baru pisan. Aduh. Apa lagi? Tak naon deui. Injang duit lah. Injang balik. Ayam meureun. Tong balik. Saya cicing di ditu. Makanya balik. Ini tuh pojok NJP Ngubaran, jelas, bukan Kosipa. Apa kau sih Pak? Koperasi simpan pinjam. Jadi nggak dapat. Nggak ada. Wah, punten. Aduh. Kumaha ieu teh? Aduh, halo. Kang, ini mohon maaf Kang. Aduh. Tapi memang realita di masyarakat seperti ini Kang. Ya eta aduh. Rupa-rupa yang masyarakat Kang teh, hapunten aduh. ieu. Aing ningali coklat ekstra sok langsung teu kiat gitu. Nah, ini mungkin Mau nanya kenapa? boleh nggak? Kenapa Neng Iis? Mau nanya. Kemana? Aduh. Kumaha. Kalau misalkan kayak ada hubungan khusus nggak sih sama kerajaan lain di wilayah Parahyangan? Wah, ini pertanyaannya. Aduh. Curiga naros-naros hubungan. Alah, mah Jimat. naros-naros hubungan. Curiga. Neng, upami hubungan sareng kerajaan sanes Ya. Nah, eta di kapungkur aya tuh. Ini. Margi kan orang mah ti Galuh nya ti Galuh, Galuh gitu. Salah keturunanna. Secara keturunanna bade ka Sumedang gitu, bade ka Cirebon aya gitu. Eta teh secara kenegaraan aya. Ada hubungan diplomatis. Sareng istri. Di Talaga teh seueur anu garelis. Gitu. Nah, Pamagetna ge karasep. Bapak mah ge karasep janten hubungan sareng negara lain teh eta ku perkawinan teh. Anu ti kerajaan ditu, wah nyuksruk ke kerajaan abdi mirarian. Nu saena candakan gitu. Aya deui nu ti dieu ka kerajaan nu sanes gitu tah. Hubunganna anu aya oge ya dan nu narosna istri nembe tanya nu geulis gitu tah. Aya hubunganna, misalnya itu di kerajaan mana, abdi di kerajaan Talaga gitu. Iya. Biasa gitu. Jantan iya gitu. Ternyata hidupnya raja ini juga cari jodoh. Bener kan? Biasa, gak sindiran dulu ah. Siap. Sekedar Nengis, sini ikut. sindiran heula lah pokoknya mah. Sok Nengis ayeuna mah. Tunjukkan kepada Raja Talaga. Ayo Nengis. Aduh, ieu nyepengan amang deg-degan. Ih, jangan gitu dong. Mending pegang A aja. Udah beristri. Kena, tah eta Bang. Ayo baca sini di tengah dong, di tengah. Mamang aja. Siap. Nengis. Ayo. Pokoknya Nengis kudah nyebatnya. Sini. Sok atuh. Ayo, baca. Kacitiu ngawagabus. Ja. Kawan mah ngabubulung baja. Ja. Ilmu anu paling alus. Nya. Hormat ka indung bakal. Iya. Dulur coklat. Aduh, resep pisan lamun urang ngaguar naon teh dina pojok NJP Ngubaran ieu guareuna teh aduh kalintang naon berisi seperti nya Guyub. tah naon guyub naon. Jadi maksudna manfaatna teh euyeuh. Euyeuh Eta. itu maksud alot. Ayeuna mah ku amang deuk di kaalo kumaha ieu Tuh. sanesna. mulai. Gini Mang. Kalau kita ngomongin ngaguar tentang sejarah, itu kan harus ada bukti-bukti yang Tah otentik. eta. Gak mungkin kita hanya bercerita, kalau hanya bercerita itu nggak ada buktinya, itu namanya dongeng. Nggak bodoh budak cengeng. Nah ini Alom mah pengen tahu ada bukti sejarah yang masih tersimpan nggak di Kerajaan Talaga?
upami bukti anu tersimpan di kerajaan seueur. Tapi bukti anu tiasa dibuktoskeun Ya. ku balarea nyaeta aya buktosna acara ritual. Ritual eta saat dina sataun teh nincak dina bulan Sapar. Ya. Minggu kadua tanggal belasan. Didinya aya anu namina nyiramkeun. Jadi barang-barang pusaka anu kamari sataun ngan padu di lapan teh ngan padu di ditingali ya ayeuna mah dikaluarkeun. Dikumbah, nah dikumbah segala eta ti mana-mana nu darongkap teh. Waduh. Jadi teu aya undangan, teu uleman gitunya. Janten aranjeunna teh tos ngetang bahwa tanggal sakitu dina bulan Sapar tos pasti aya nyiramkeun, acara nyiramkeun. Nah, eta salah sahiji buktos anu terlegitimasi di masyarakat. Iya. Buktosna anu aya di masyarakat nyata nyiramkeun. Nah, nyiramkeun ieu aya oge acara nu namina sate acan nyiramkeun aya nu namina seba. Nah, seba teh eta kapungkur manaon nya persembahan gitu nya, persembahan hasil tatanen ti masyarakat Talaga. Iya. Nah, dugikeun ka ayeuna acara seba teh masih aya. Bebetian sareng gegesan, pare gegesan huma. Gitu. Ini mah kayak waktu ngaguar ini ya sama Kang Deddy Mulyadi masalah huma. Tatanen. Margi di Talaga oge masih kene aya si tatanen eta nu gegesan pare gegesan teh dilebetkeun ka leuit. Di Talaga masih aya leuitnya leuit kamandeti namina teh. Di eta sami bulan Sapar sami anu seba eta. Bulan Sapar oge. Nah, tahun acara ritual teh nyaeta ngaluarkeun barang-barang pusaka nu aya di Talaga. Apa aja itu, Kang? Seueur di antawisna aya arca gitu. Iya. Teras aya meriam, aya lonceng. Meriam? Meriam gitu. Cetbang upamanya ieu mah nya gitu. Jumlahna cetbang seueur pisan di abdi gitu di Talaga teh. Terasna barang poslen, keramik gitu. Eta seueur pisan di Talaga teh. Di antawisna gitu upami disebatkeun hiji-hiji mah da memang tos aya daftarna gitu. Upami eta teh ke dibersihan aya acara ritualna teras di caina ge kedah nyandak ti sabaraha sumur teh Pak Haji? 7 sumur eta teh. Janten ke 7 mata air. 7 mata cai teh dicandak di nulodong gitu. Engke aya acara nu namina ngawinkeun cai gitu. Cai anu ti kasepuan teh dikumpulkeun terus dicampurkeun kanggo di ngamandian barang-barang pusaka. Gitu. Kang, ini kalau boleh tahu alo nih, itu cainya yang paling dekat dan yang paling jauh dari mana itu? Yang paling dekat mata air dari Cikirai. Cikirai itu wilayah. Paling dekat di wilayah Talaga. Yang paling jauh itu yang acara terakhir ya itu dari mata air Sangiang. Di mana eta? Sangiang teh di luhureun Talaga. Jadi aya danau lah nya patilasan. Nah ieu salah satu buktosna Talaga teh aya situs di dinya nyata situs Sangiang. Eta caina dicandak ku pasukan. Nah, si pasukan eta kedah nahan teu emam teu eut. Puasa gitu. Muti sanes puasa saum gitu. Janten dicandak nama apa kaditu nama apa uina oge mapah bari jeung nyeker gitu. Janten ti gunung teh mapah nyandak cai kanggo ka Talaga gitu. Nembe eta acara terakhir ngawinkeun cai gitu. Itu teh buat apa, Kang? Apa fungsinya gitu? Filosofina kumaha cenah? Tah, Haji cik sok. Nah, ya. Janten kieu kunaon mesti 7 cai. Sabab namina kerajaan Talaga asal kata Talaga teh karena kerajaan tersebut berada di sekitar wilayah atau naon disebut teh wewengkon Talaga. Talaga teh situ. Situ danau situ. Nah, makana kunaon mesti aya cai diambil dari 7 madhab karasan ti pada perbatasan mung anu janten sentralna nya eta tadi di Sangiang anu
Ti palih kidul, ti batas palih kidul dicadak ti Gunung Bitung, ti Kaler, ti Nunuk, terus ti Maja, ti sanes Kanten, anu 7 cai eta hanya sebagai filosofi lah, filosofi bahwa air itu adalah sumber kehidupan. Terus dirinya ada pesan moral bahwa cara kita masyarakat Talaga menghormati air itu adalah dengan cara seperti itu, mempergunakan dengan sebaik mungkin, dipergunakan untuk hal-hal kebaikan. Nah itu hanya filosofi itu yang anu ayeuna dianggo ku masyarakat Talaga. Perkawis ayeuna dina lodong, dina naon teh dicandakna kedah di naon teh nikre. Nah di dinya oge aya filosofi kandungan filosofi anu teu langkung ti mutakhir lah upami ieu teh mah nya. Nah kunaon mesti nikre itu teh kanggo kumaha ngemutan betapa sesepuh urang teh kapungkur untuk ngadegen hiji peradaban, ngadegen hiji nagara teh meryogikeun perjuangan anu sangat. Tah ayeuna para incu-incuna, para seueusiwina nya upami disebatna di Talaga mah, para seueusiwina cing cobian tah sekian persen mah tina perjuangan teh urang hayu urang lalaksanakeun kanggo naon untuk menambah kecintaan kami mohon abdi-abdi sadaya seueusiwina supados leres-leres mireueus sareng micinta karena kebudayaan anu kantos aya di Talaga manawi kitu. Sampurasun. Ini kenapa? Anak ini kok kelihatan bahagia banget? Lain bahagia, ceurik. Oh, naon eta aduh. Bang Jun. Tinggal Epul tuh jeung Ucil. Sembako abi dicanak. Apaan tadi babarengan ti kamari oge kumaha ieu teh nanyakeun ka Tinggal gitu. Jadi di dieu sembakona dititipkeun. Dicanak we pun sugan teh di dieu. Nah kumaha tuh? Teu mata ulah sok keureuy wae. Ajeng babaturan sok atuh uruskeun daweuh ka dieu. Jeung amang mah teh jangan naon. Ya atulah kayak urang teh angan heula nya. Tadu dulu. Kamu nangis sampai banyak banget. Sok teh angan heula. Nah ieu teh kumaha? Lain orang itu kumaha. Jadi kumaha ieu teh awal jadi bebas kieu ieu teh kumaha? Lain Mang Jun. Kenapa? Mau nyebut? Ieu teh keur ngobrol serius jeung daratan. Tah eta. Nggak tahu. Lain ieu teh penting pisan gitu hiji filosofi sejarah. Ieu teh ilmu. Padahal mah kuduna milu ngarobrol, ngarobrol kahayang teh anu kameta sembako. Ngerti saya gitu. Hubunganna gitu. Mereka mungkin ini Bang Jebot, korban drakor. Drama corona. Jadi minta sembako. Iya kan. Mereka nggak tahu kalau sembako itu apa. Naon gitu? 9 bahan rokok. Mang Jun, boleh nanya lagi nggak? Tah lamun ieu. Tah dulu. Neng Iis bade naras bade tarosan. Oh bade naros. Bade taros naon Neng Iis? Mau nanya kalau di kerajaan Talaga itu ada ciri khasnya nggak? Oh, ada. Pasti mau nanya nih ya, ada tukang seblak atau enggak? Tah itu Kang Apun, Kang Asep. Nah, aya ciri khas gitu tah. Panginten kieu hapunten, Kang. Upami ditaros ciri khas. Panginten ciri khas dina naonna. Tapi kan urang diruntut we lah hiji-hiji. Ayeuna da anu dibahas lagi ayeuna karajaan kan panginten. Anu pertama kedah terang, terutami dulur-dulur baraya-baraya karah. Dulur coklat. Da dulur coklat kedah terang sadaya. Sistem pemerintahan. Tah eta aduh. Tadi asana teh di awal mamang kan nyarios cenah kerajaan mah kapungkur cenah ayeuna mah tos sanes kerajaan. Ayeuna ge aya Inggris masih kerajaan. Ya cuman mah teh. Seueur ayeuna ge Belanda masih kerajaan. Nah, wih deui ka Talaga. Sistem pemerintahan Talaga anu dianut upami zaman kiwari mah disebutna trias politika. Tiga kepemimpinan yang mempunyai peranan masing-masing. Eta saur manuskrip mah panginten. Nah, terus upami saur bahasa Talagana disebut tritangtu di buana. Disebutna teh. Naon atuh tritangtu di buana versi Talaga? Hapunten ya kabudayawan-budayawan sanes bilih teu sepagodos.
kan urang sharingnya upami lepat kan kena kantun gampil dilereskeun. Teu naon. Nah, teu naon nya hapunten ieu mah upami urang mah abdi mah nuju nyanggemkeun teh khusus nu Talaga we tritang tu di buana nya eta sistem kepemimpinan, tilu sistem kepemimpinan anu kagungan tugas masing-masing. Anu kahiji disebat karamaan. Naon atuh fungsina karamaan? Karamaan teh nya eta pengambil keputusan tertinggi. Upami di zaman kiwari mah panginten MPR rupina teh kekuasaan tertinggi. Nah, eta disebut karamaan. Disingkat we ku bahasa Talaga disebut karamat. Nah, karamat teh diambil tina karamaan. Kata serapan pengalihan bahasa lah. Iya. Sering seueur anu di urang contohna kayak bla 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 lah kan ku abdi moal ka di wartoskeun supaya abdi diulem deui. Nah, terus anu kadua karatuan. Nggak kayak karamaan helanya. Karamaan tadi fungsina sebagai pengambil keputusan tertinggi. Nah, disebat bae di nanti bahasa Talagana aya deui selain karamaan disebat karamat oge, disebat oge pangwastu. Nah, pangwastu disebat teh. Nah, terus nu kadua karatuan. Nah, karatuan tempatna disebut karaton. Tadi tempatna karamaan teh. Ayeuna karatuan disebutna karaton. Tina kata ratu janten karatuan. Nah, janten fungsina karatuan teh kepala karatuan nyaeta kanggo menjalankan roda pamaréntahan. Tah di bawah karatuan ke aya ketataprajaan, aya naon disebut teh Parugabaya, Parugabaya teh pasukan khusus pengamanan pami aya nama pas pampres lah panginten. Pas pamjat. Pasukan pengamanan hajat. Hajat. Atuh eta mah hajat. Tong sebatkeun. Terus anu di bawahna eta deui aya kepala-kepala daerah. Nah, tina karatuan eta ke dibagi deui kepala daerah disebut kadaleman. Nah, matak sok aya mbah dalem anu eta panginten ku zaman kiwari mah pami di Indonesia disebutna panginten provinsi. Tah engke di bawah kadaleman aya deui kaadipatian eta mah tergantung daerah engke kebijakan daerah-daerah masing-masing. Nah, terus anu katilu karesian. Karesian teh kayak tuh karatuannya atosnya tadi. Nah, terus anu katiluna karesian. Tah upami karesian nya eta tugasna tupoksina upami ayeuna mah kanggo teh menyampaikan spirit kenegaraan. Spiritual kenegaraan resi. Nya disebutna tempatna disebut karsen. Nah, anu ngajabatna biasana sok gaduh gelar di memehna upami sanes Sang Hyang nyaeta Batara eta karesian. Nah, fungsina tadi kanggo mengangkat spiritual. Tah biasana ciri-ciri karesian di dinya osok aya semacam naon teh punden berundak. Tah sapertos upami di Cianjur mah panginten Gunung Padang. Nah, aya punden berundak. Kemungkinan panginten tapi dukanya abi da teu acan aya dugikeun meneliti langkung poos mah cuman sekilas ditingali oh di luhurna aya lingga, aya yoni. Panginten eta teh karesian di bali dinya teh gitu. Nah, terus karesian eta upami saur bahasa Talagana resi eta teh disebatna teh pangwastu tadi pangrestu. Disebut teh tadi anu karamaan pangwastu eta pangrestu upami karatuan disebut juru tangtu. Tah janten tilu unsur eta disebut tri tangtu di buana. Matak pataka na Talaga mah tadi di awal ku pribados disebutkeun berbentuk trisula. Naon sababna trisula? Nah eta ngambil tina filosof pandangan kan tadi nu disebutkeun mah pandangan secara candra sangkala. Ayeuna pandangan filosofi sanesna nya eta tina bentuk tatanan pemerintahan. Tah eta panginten anu minangka ciri khas Talaga teh. Tuh. Ras tina trisula upami trisula kan diproyeksikan 3 titik anu tajam. Disebutna upami bahasa Talaga tumpal. Upami 3 titik di luhur hiji, di handap 2 tumpal, 3 titik teh terus diambil garis disebutna mubeng, makalah disingkat tumpeng. Upami zaman kiwari mendak sangu tumpeng tapi nadina baki datarnya teu tiasa disebut tumpeng eta mah nasi uduk lah atau nasi koneng gitu anu gitu mah nu disebut ngaliwat panginten anu kitu mah panginten sakedap lagi aya tumpeng jadinya gitu
Ya. luar biasa. Eta nya bacaeun panginten sebagai generasi urang kahandap tiasa maca filosofi seperti kitu. Nah eta tadi ciri khas perkawis naon teh namina teh tatanan. Upami ciri khas sanesna panginten tina masyarakatnya, kehidupan masyarakatnya. Alhamdulillah orang Talaga mah keur maka resep tera ramah. Ada yang muji diri sendiri. Karena atuh di warteg supaya kayak jalmi-jalmi tiasa rameng gitu kata Talaga, insyaallah di Talaga mah aman. Nah dina katuangan, tah ciri khas sanesna na katuangan kaleresan panginten ti kapungkur dugikeun ka ayeuna kawilang wilayah Talaga dan sekitarna teh penghasil tanaman padi anu radianan luar biasa. Bahkan aya padi anu ciri khas nu dipelak di huma disebat teh nanti parai bulu cenanya. Tah mangkana seueur cemilan-cemilan ti Talaga anu berbahan ketan. Termasuk awug, teras ketan bakar, teras aya deui anu panginten urang dieu terang rarabudig. Alah Di Talaga. apa itu? Nah, pameh hoyong terang ke katun sindang ka ditu. Nantilah ada Gampil, upami bade pesan kantor online biasa. nanti kita bikin pojok NJP Ngubaran Ghost to Majalengka. Nah, eta maka sae. Tapi jika langsung saya mah upami tim Majalengka nyanak heula ayeuna upami saya. Saya gitu. Tadi teh nyanak mung dianggo bekal di jalan. Tah terus anu lain-lainna panginten hampir sami sareng patilasan-patilasan karajaan nu sanes namung aya hiji anu ayeuna temuan lami namung literasina nembe kaungkap rupina disebat teh penemuan terkini kan. Waduh, apa itu Kang? Nya eta ayana salah satu alutsista anu asli buatan urang Jawa Barat atanapi urang Pulau Jawa lah. Iya. Anu menjadi kebanggaan dunia, bahkan di dunia sekarang tinggal beberapa buah lagi anu disebut Meriam Cetbang atanapi upami saur bahasa keren nama swivel gun. Aduh. Nah, di tahun 1300 kita itu kami kita lah warga Jawa Barat, warga Jawa Tengah sepulau Jawa sudah mempunyai senjata yang lebih efektif dibandingkan dengan meriam peninggalan kolonial Belanda. Wah. Kenapa efektif? Itu dari sistem sistem pengisian mesiunya. Jadi kalau upami meriam buatan Belanda makan mesiu teh dilebetkeun heula, dicolok, nembe disudut itu meryogikan waktu durasi sekian menit bahkan sekian jam nembe tiasa ledak. Nah, upami anu meriam anu aya di Talaga mah meriam Cetbang eta kantun di reload ya sistem Catherine teh di isi ulang janten dilebetkeun set cilegur canak dilebetkeun set janten upami meriam anu sapertos peninggalan kolonial Belanda dina 10 menit baru 1 kali ledakan kita mah bisa 5 sampai 10 kali ledakan. Nah, itulah dasarnya teknologi peninggalan leluhur kita. Itu udah sampai ke sana ya, belum lagi adanya kujang, adanya keris yang konon katanya dibuat yang memerlukan panas sampai 15.000 derajat. Sementara teknologi pemanasan yang sekarang baru diketemukan 7.500. Nah, yang jadi pertanyaan yang 7.500-nya caranya zaman hari teh seperti kumaha manasan itu teh. Mungkin leluhur kita punya oven yang besar. Nah. Nah, si keris teh atau bahan teh celupkeun heula kana lahar gunung atau nabi kumaha gitu. Walau-walau. Nah, eta akang-akang yang generasi milenial tah mempunyai PR untuk mempelajari teknologi. Jangan sampai teknologi yang sekarang teh kalah dengan teknologi masa lalu. Padahal leluhur kita teknologi zaman dulunya lebih canggih. Salah satunya Gunung Padang lah. Bisa membuat bangunan punden berundak yang seperti itu tanpa semen, tanpa apa, tapi bangunannya yang dinyatakan piramida yang dulu ada sebelum piramida yang di Mesir katanya. Betul. Nah, itu luasnya kan juga lebih dari Candi lebih Borobudur. luas. Nah, itulah PR bagi kita. Panginten eta salah sawiosna panginten ciri khas Talaga neng manawi diantos di Talaga neng. Maksudnya buat bertanya lagi. Buat bertanya lagi betul. Sana nanti harus ditunjukkan barang-barangnya. Gitu, ini Alo mau nanya secara pribadi nih ke Kang Raja. Kang Apun. Kang, ini sebagai turunan raja tapi di masa sekarang yang sudah menjadi bagian dari negara kesatuan Republik Indonesia. Tapi kan pasti selalu ada treatment khusus sebagai raja mah harus attitude-nya seperti apa.
Ini aplikasi di masa sekarang teh kayak gimana kan? Ribet atau ngerasa gini aja ngikutin style gitu, pakai jeans. Masa ada raja pakai jeans ya? Kang, ini mah serius Kang. Ini mah Alo yang nanya ini mah. Janten kieu upami sebatan raja mah sapertosna mah abdi teh ketempuan buntut maung gitu ya. Satu sisi penyebutan raja teh kan zaman baheula gitu. Janten ayeuna mah kan kedah ngigelan zaman gitu. Seueur anu sumping kasepuan-kasepuan upami abdi aya di Talaga gitu. Kesepuan-kesepuan teh sararumping gitu. Kan margi aya abdi gitu nya. Tapi kan benten zaman ayeuna mah. Janten abdi kedah tiasa anu baheula masih keneh ngekeuyeuk dongeng gitu. Iya. Baheula mah kan Talaga teh ageng ku dongeng. Konon katanya terus cek beja cenah nu tadina naon sajengkal jadi sadepa gitu. Ujung-ujungna seueulahnya namina legenda. Tah ayeuna mah abdi tugasna cariosan-cariosan anu faktana ayeuna mah ku abdi kedah dibukakeun. Supados naon? Abdi sebagai keturunan langsung ieu teh kedah cariosan-cariosan Talaga teras-teras barang-barang anu aya di abdi tiasa kanggo generasi anu berikutna ieu tiasa ngamumule deui gitu. Janten upami sebatan raja mah eta mah kan mungkapungkur. Tapi tugas abdi ayeuna mah kedah tiasa ngamumule anu aya gitu. Iya. Tah eta panginten tugas abdi mah upami sebatan raja mah panginten ayeuna mah tos teu aya ayeuna abdi ngiringan style ayeuna we lah gitu nya. Abdi aya di wewengkon Sunda gitu. Kedah nyaur Sunda teras adab Sunda gitu. Ai Sunda mah kan luas gitu nya. Ieuna teh luhung pisan gitu. Janten ayeuna mah naon anu tias anu ku turunan-turunan abdi ti ti luhur teras kumaha tiasa engke abdi ngajabarkeun kanggo generasi-generasi anu salajengna supados Talaga ieu tetap aya gitu. Tah eta meureun Alo. Alo tuh ngebayangin ya kalau raja di zaman sekarang itu sama nggak sih kalau tengah malam tokennya bunyi tit. Nah, sama oke wah gitu. Makanya penasaran Alo. Eta mah tokennya upami abdi aya nu ngetok gitu. Nu ngetok biasa, da abdi mah sieun atuh. Bayaran teh acan sasihan. Ternyata raja juga takut debt collector. Iya, eta tah. Nu pangsieunna mah ku eta. Tapi Kang Apun nya kamari kantos teu atanapi sa dinten atanapi saminggu. Misalkan di cek tetangga teh ikut kunaon. Upami zaman ayeuna mah tos henteu nya. Mohon margi abdi oge tidak henteu nempatkeun abdi merasa spesial mun abdi ayeuna mah kan sudah kita ada di zaman NKRI gitu teras abdi mah mung Talaga terlegitimasi ku masyarakat adat. Nah, tapi abdi oge kan kedah tiasa menampung anu aya di wewengkon Sunda Talaga supados tiasa tetap guyub gitu. Jadi aya panutan gitu nya. Nah, jadi panutannya eta berat pisan gitu tah ieu teh gitu. Dinu cacariosan, dinu laku lampah. Eta teh kapeunteun pisan gitulah upami di kampung teh. Abdi ngagorowak sakedik lepat gitu. Abdi cicing wae lepat gitu. Aya nu ngaliwat ku abdi teh ditaros lepat gitu. Jadi serba salah sareresna mah gitu. Nyumput. We abdi mah mendingan henteu gitu di laut mah. Tapi lepat gitu tah. Saurna upami aya anu di raja terus disagedengeunna teh pasti patihnya berarti abdi patih. Patih. Kalau kudu percaya Kang Apun raja nya meureun anu sagedengeunna teh patih. Patih teh ku H. Tapi ini enggak bakal bisa. Kang ini Alam mau nanya lagi. Mangga. Kasaha ieu kasaha?
Oh, siap. Kan kalau raja nggak perlu banyak berbicara, bercerita, karena ada beberapa pakem yang harus dijaga. Ini secara esensinya dari cerita yang ingin disampaikan dari Kerajaan Talaga atau pesan-pesannya apa nih untuk di zaman sekarang? Karena kalau ngelihat ya pasti harus sangat berbesar hati kan dari sebuah kerajaan sekarang harus berbaur. Ya. Esensi yang paling krusial pesan dari Talaga begini. Anonamina sejarah, nunamina kebudayaan itu adalah benteng terakhir keutuhan negara Republik Indonesia. Kita contohkan. Ketika Akang orang Cianjur, saya orang Talaga. Seumpama di kemudian hari kita ayah bersengketa lah paraseanya. Iya. Saur Akang teh itu sareng si Asep erek parasea. Tapi da urang we katurunan mah ti Talaga. Si Asep ge sarua ti Talaga. Tah didinya dijamin sok tara janten paraseana. Akhirnya nu aya babarayaan. Jadi benteng persatuan, benteng ketahanan Republik Indonesia yang terakhir adalah budaya dan sejarah. Makanya dulu para petinggi Republik Indonesia telah menyatakan bahwa jangan sekali-kali melupakan sejarah. Anu disingkat jas merah teh. Rupina eta anu paling seueur pesan-pesan sanes nama seueur nya utamina kanggo kaum-kaum nonoman hayulah minimal ketahuilah sejarahnya pribadi. Kita itu berasal dari mana? Dulu itu petinggi karuhun-karuhun orang kaluhur teh pernah berbuat apa saja. Ketika karuhun orang pernah berbuat sesuatu, minimal kita itu harus setarap dan syukur-syukur kalau kita berbuat sesuatu yang lebih dari karuhun-karuhun kita. Itu panginten. Terus saya hiji deui Kang. Nah tiasa ya ti luar anu tadi saur anu ritual sapar. Nonoman atau napi dulur coklat bilih hoyong nonton atau napi nonton hoyong nyakseni panginten mohon. Acara eta tiasa teh ti luar. Kaleresan ti awit tahun 2010 ti pihak kulawargi besar Keprabon sareng pamangku tahta atau ngayakeun rembugan bahwa dari tahun sakitu dugikeun ka iraha bae anu namina acara nyiramkeun itu selain ti acara pribadi ngajamasan barang-barang peninggalan kerajaan oge dijantenkeun media silaturahmi antar sesama warga Talaga kadieuna Majalengka Jawa Barat dugikeun ka sa Indonesia. Bahkan alhamdulillah anu 2 tahun kapengker sateu acan nyai corona sumping. Itu aya sumping ti Thailand. Taras ti Malaysia sareng ti Brunei. Kenapa bisa? Nah, kalaresan pisan aranjena sumping teh ternyata di masa-masa yang lalu kerajaan Talaga teh ngayakeun oge hubungan bilateral upami ayeuna namanya disebutna hubungan bilateral sareng nagara-nagara nu kasebat. Termasuk Thailand. Buktosna naon? Ayana patung-patung arca-arca peninggalan anu ala-ala Thailand. Sareng Cina seueurna diketemukeun guci-guci keramik sanes kantet anu ti Cina. Sareng Malaysia oge seueur bahkan ada beberapa keris yang itu keris Melayu. Aya oge di Talaga gitu. Jadi alhamdulillah langkung guyub. Mereka tuh merasa bahwa benar-benar itu kami itu adalah serumpun. Jadi dulur coklat geningan terbuka lahnya. Terbuka mangga. Pilih badai nyaksian atau nampi ngirim mangga mohon. Ternyata terbuka. Ini bentar. Bang Jun. Apalagi nih? Tuh, Bang Jun. Nah, ayo teh Hancip. Bang Jun. Hei. Bercanda aja. Kenapa? Apunten Pak Kang Asep sareng Kang Apun. Kala. Ieu mah Hancip kudu diingetkeun ieu teh lain kantor Hancip. Ieu imah aman. Nah kumaha ya teh jual di kadieu I'm sorry I forget punisen. Ieu Kang Asep sareng Kang Apun. Aya hubunganana? Aya rombongan bade bersatu dharma wisata. Berdharma wisata. Ke kerajaan Talaga. Abdi biar ngejemput. Udah ada bersilaturahmi? Halus saya gitu mah. Saya kan Hancip moal dipangsiunkeun. Halus. Udah, nanti Alus sama Mamang juga
Ikutlah nanti. Iya, Ya, nyusul. Tapi kan ada dulur coklat nanti Oh, gitu? dari Bandung. Udah anterin dulu aja. Nanti siap. Kang, ini luar biasa Halo, siap. informasinya. Mangga. Terima kasih banyak. Ini Atur nuhun. sejarahnya diterima. Mangga. Insya Allah nanti Allah sama Mamang main silaturahmi. Kang Asep, Kang Asep. Sudah nuatun. Mangga. Siap. Bisa. Ampun, Sambung adun. Ijazahkan. Nuhun. Oh iya, bawa sepatu ya ini. Oh iya. Ini. Sip. Nah, mau dipakai dulu, Mangga. Aduh. Tenang, Hansip tenang. Mun. Ulah ribut, Hansip. Untuk ribut. Pilih betul. Itu rombongan tas tiba abi. Sadayana sampurasun. Siap. Ya. Ya. Baru dibilangin dapat tugasnya bener, joget ya nggak bener. Tah gitu alo. Sabenerna mah betah soknya. Ari ngaguar naon teh sejarah mah. Komo anu aya sangkut pautna jeung Sunda jeung Jawa Barat jeung naon teh Pasunan. Wah. Moal cukup ku waktu saminggu, 2 minggu, sabulan, 2 bulan moal. Mama ngomong terus tuh berisik tuh. Naon? Itu gogoknya Pap Gondo. Motong lo bade dengean lah. Intina urang teh kudu ngabejakeun ka dulur coklat yen ieu teh ternyata edukasi. Tontonan anu jadi tuntunan. Mudah-mudahan eta. Tapi ini juga PR juga untuk kaum milenial dan juga dulur coklat semua. Pasti ya? jeung PR teh kudu dikerjakeun. Ulah disebutkeun PR we terus PR dikerjakeun teh. Tapi ada juga yang nggak harus dikerjain tapi dapat kanya kadedeh. Naon? Ada biasa kanya kadedeh dari coklat kita. Oh, berarti saatnya kita kuis. Set. Lihat yang ini. Nah, untuk dulur coklat ya, pertanyaan kita atau kuis kita di pojok NJP Ngubaran episode Karajaan Talaga adalah iya, sebutkan. Di mana atau sebutkan di mana atau kabupaten mana? Ya, enaknya apa ya? Mending asak. Itu tadi sebutkan ngajawab. di kabupaten mana Karajaan Talaga. Di manakah Kerajaan Talaga? Ya, di kabupaten mana? Ya. Ada kanya kadedeh untuk 5 dulur coklat. Yang pertama mendapatkan pangsi dari NJP. Kedua dan ketiga itu mendapatkan voucher masing-masing Rp100.000. Keempat ini mendapatkan 1 buah t-shirt dari NJP. Kalimat. Terakhir mendapatkan tumbler eksklusif dari Yuzu. Ingat dulu coklat ya, nanti jawabannya bukan di kolom komentar YouTube ataupun di kolom komentar Instagram dari tayangan video ini. Tapi nanti bakal ada postingan khusus sekali lagi untuk pertanyaannya. Jadi jawab di situ. Makanya follow Instagram dari Napak Jagat Pasundan. Nah gitu alo kudu inget. Kapah? Ai Cerepa di mana sok? Wah, iya. Cerepa ada di Gazebo dan sekarang kita mau kedatangan dulur coklat dari Kota Bandung. Dulur coklat masih penasaran? Ya. Penasaran? Tapi sebelum itu kita sindiran dulu. Siap. Set. Dan kita bakal ngajak Neng Iis. Lagi. Neng Iis, kudu Neng Iis. Ayo mah kudu Neng Iis nah. Ya. Sekarang Mamang ya. Ya, soalnya ini mah belah duren judulnya. Kelak. Ya kudu ku amang bae cenah macana. Enggak. Oh, kalau mah percaya lo. Udah sama Neng Iis. Enggak sama Neng Iis. Kan baik ya we alo, ku amang dibacana hatena Neng Iis gitu nanya. Ini durasi ayo Neng Iis. Ayo. Kadu ngora belah kidul. Enyak. Dayeuh kolot jalan kidul. Enyak. Eker ngora loba ngedul. Geus kolot amburadul.
coklat sampurasun. Kumaha nu di bumi damang sehat? Alhamdulillah. Tepang deui sareng simkuring Reva Widi. Dulur coklat cinta teh kedah diriksa, dipiara sareng dijagi. Tah kukituna ieu buktos di coklat kita nyaeta dina gelaran pojok NJP Ngubaran nyaeta ngamumule budaya Tatar Pasundan. Dinten ayeuna dulur coklat simkuring kasumpingan dua pamuda anu gagah sareng kreatif. Urang langsung kenalan wae. Ti Margasira Kota Bandung. Amal tepuk tangan. Tepuk tangan. Iya terus tebirek deui lencangan abdinya. Nah dulur coklat ieu tah rerencangan simkuring tapi seueur nya seueur nu sanes nanya mung disanakna dua weh gitu. Kumaha Aa Damang? Saya Pangesta. Abi mah tos kenal. Mung ieu nu di bumi tacan kenal mendingan kenalan dulu sok mangga. Sampurasun dulur coklat simkuring pun Erlan ti Margasira sareng ieu dulur simkuring. Simkuring Ndai oge di Margasira. Punten dulur coklat biri rada isin-isin emang konsepnya kedah isinan gitu ya. Punten suantena rada di atuh. Siap rusuh gitu. Oh, rusuh. Tah, ieu urang ngadongeng perkawis ieu nya grup kesenian. Leresnya abi nyarisnya grup kesenian. Siasa. Mohon, grup kesenian Margasira. Eta salaresna tempatna di mana sih Kota Bandungna paling mana? Kota Bandungna paling kulon ketan di handap di luhur. Di selatan. Oh, selatan. Tepatna di Muhammad Toha. Muhammad Toha. Mun isinan gitu nyaris Muhammad Toha gitu. Eta ngadegna ti iraha Kang? Di 2018 awal tahun 2018. 2018. Emang Margasira ieu. Punten agengan. Agengan. Sanes aan anu diagengan suantena. Margasira lahir karena aya sebuah proyek teh tadi nama. Oh tadi nate orang ngedongengnya jantan proses nate. Prosesna aya sebuah proyek bikin karya kreatif gitu nya. Anu memang backgroundnya tina musik tradisi, gitu. Anu memang dikemas gitu. Gitu. Supados etang-etang kanggo bahan apresiasi dulur lah. Yen kasenian Sunda teh biasa langkung berkembang gitu. Gitu tuh cek tabihan atuh Kang Endai kumaha? Mun ya inti nama si Margasira ieu akan kela untung susah sisi ieu bahasa Sunda. Margasira ieu dibentuknya saur Kang Elan tadi nyarios kumargi ya hiji project nu kedah nya inti nama urang teh cik kumaha istilahna mah di mohon di sanes dipen teh satunya naon disebatna teh gitu. Jadi ditantang lah. Si musik tradisi ieu cik kumaha tiasa teh digabungkeun sareng musik-musik modern gitu. Tah ari digabungkeun teh naon nu digabungkeun tah kalebet di dinya kalebet dina Margasira teh alat seni, alat musik atau napi kumaha? Alat musik sareng genre na oge. Oh, genre. Harmonina oge. Oh gitu. Alat musikna naon Kakang? Cobi. Kacapi, aya kendang, aya suling. Alat tradisional. Di alat moderna ada keyboard, aya drumpet, biola. Oh gitu, jantan dikombine, dihijikeun. Jantan eta kumaha ta Kang? Projekna berhasil tapi. Alhamdulillah berjalannya. Berjalan tos 2 tahun ieu memang aya sababaraha hiji punten kegiatan event anu memang si Margasira ieu terlibat di lebetna tapi lebih karena genre anu istilahnya mah event kolaborasi gitu. Oh gitu. Tah biasana ya Kang pami misalkan Akang tampil di salah sarios event gitu. Tah biasana eta dina event naon pami Margasira main gitu. Anu terakhir teh naon sih? Si TPJS. Kasundaan pangintennya janten aya hiji komunitas teh. Tidak selalu gitu. Gitu. Hiji komunitas anu memang anu bergerak di bidang non memberdayakan kelompok-kelompok musik anu basicnya tina tradisi. Di payun memang si Margasira ieu tampil di TP stage di payun teh kawasan eta gelarana etnik jazz. Etnik non sih? Ayo apa coba? Night dulu of coba milih Ethnic gerang Music. jawabannya kumaha? Night of Ethnic Music. Night of Ethnic Music. Kedang music. Sip. Nah Kang, ieu kalau betna ya sabaraha berarti genep nya? Sadayana genep. Tah eta nyandak genep eta emang duduluran sarta acana atanapi rencangan komunitas, rencangan ngopi, rencangan naon tah? Ngadu bako. Kalasan Kak Pungkur teh seringna main kaleci. Rencangan main kaleci.
rencangan di rencangan amal sami-sami seniman gitu. gitu. Seniman gitu mohon. Janten diprung dijikeun Ya. satu visi satu misi nu sami dijikeun janten margasira. Margasira. Eta rada ieu unik oge nya. Nah namina margasira. Henteu cowok maco gitu kan misalnya. Cowok kece. Urang tampilkeun grup cowok kece gitu. Terus lagi kumaha. Salah nami margasira teh di pasian ku rencangan. Anjeunna ninggal abdi nuju proses di payun teh. Anjeunna ge terlibat secara emosional. Langsung ngiring diskusi gitu. Kang, saya punya ide cenah ieu buat judul si band aja gitu. Naon cinta? Margasira. Margasira teh diambil dari salah satu nama bulan anu aya dinu kalender Sunda. Dan aya nami bulan pan 12 bulan aya naon gitu. Tahap anu kadua teh Margasira. Oh gitu. Bulan kadua gitu janten Margasira nyanak angka 2 atau tradisi sarang modern gitulah lebih kadinya gitu. Hartosna teh dalam sekali ya dulur coklat hartosnanya. Tah ayeuna first impression. Jadi naon itu first impression? Punten abi rada turunan Walanda saya. Sanes-sanes maksud abi kesan pertama terlibat di gelaran Napak Jagat Pasundan, pojok Napak Jagat Pasundan kumaha tah Kang? Wah, abdi reueus pisan bingung. Margasira tiasa terlibat dalam kegiatan Napak Jagat Pasundan ieu. Pasti. Anu memang mengembangkan dari budaya lokal. Abdi pribadi ngaros reueus gitu tiasa terlibat di dieu gitu. Tah kapayuna Kang kumaha harapan Akang kangge Margasira nyarira? Ya kapayuna panginten harapan kangge timna langkung solid deui lah itu nya panginten. Terus kapayuna oge nya mudah-mudahan tiasa ngiring teras. Eta abi mungkin lami keneh abi. Kegiatan-kegiatan salanjutna di. Oh amin, tangtos. Mudah-mudahan kalirik lah itu. Oh lirik kan mah. Mun atuh tah Kang, ayeuna mah ngadongeng ieu tah. Margi ayeuna teh kan seueur pisan Kang, anu ninggalnya Akang sareng abdi urang ngobrol gitu perkawis Margasira. Ieu kasempatan kangge Akang, kangge Margasira oge mempromosikan. Ieu kangge dulur coklat anu hoyong ninggal langsung, anu hoyong ngepoin, ieu ka mana urang hoyong ninggal langsung, ninggal latihanana atawa napi kumaha. Mangga tiasanya aya sosial media kan? Sosial media. Non Instagram? Paling Instagram sareng YouTube lah. Iya, sok. Di Margasira @official IG-na ya. IG-na, Instagram-na, di YouTube-na sami Instagram. Margasira @official. Eta kangge YouTube sareng Instagram-na. Janten dulur coklat tiasa ngepoin pami langsung hoyong ninggal tadi itu kumaha? Hoyong ninggal hoyong kenalan langsung sareng personilna, hoyong pendak langsung sareng Akang ka mana tah? Tiasa kan dina eta ya kontak personna gitu teh. Tiasa ngabaranna lah panginten gitu. Kang hoyong ninggal ngirim proses. Hoyong dijemput, aduh. Kumaha? Kayak aya ku rencangan. Aya rencangan ku Aisan. Oh, aya bagian ngajemput pemain suling ya tukang suling. Oh, iya. Pemain suling di abdi. Oh, itu bagian ngajemput. Oh, itu mah bagian cuat. Tah, ayeuna mah ngadongeng margi mungkin bari tampil ya kangge dulur coklatnya nyuguhannya kumaha performna ti Margasira. Coba dongengkeun konsepna sapertos kumaha? Janten konsep anu baris dipintonkeun nyata nyokot dina lagu nate lagu kapungkur sih tehnya judul nate nya Pak Haji Darso judulna Maribaya di Maribaya eta kan lagu calung kan saresna gitu nya kapungkurna eta lagu calung terus ku Margasira dikemas deui di aransemen ulang deui dengan yalah gaya-gaya musik benten gitu. Oh mohon. Ya langkung iya namanya pinten lah di penasaran dulur coklat ieu sadayana komplit ayanya. Komplit. Alat musikna kolaborasi. Iya mah bentuknya memang instrumental. Janten taya poka. Oh gitu. Biasa abi diwakili ku melodi suling sareng biola. Insyaallah bi kersa. Siap doa. Mohon panas lancar. Tak kitu atuh. Hatur nuhunnya bilih bade siap-siap sekedap deui nya. Oh mohon. Tos penasaran dulur coklat lagi. Hatur nuhun sakali deui punten tos ngawagal kana waktu sampean Kang Day. Sok mangga. Bade ngantosan di dieu atawa napi? Di dieu wae. Mangga sok Kang. Siap. Hatur nuhun sakali deui nya Kang ya. Mangga siap-siap.
Tah dulur coklat, parantos ngobrol sareng Kang Erlan, Kang Endai, salah sawias tina grup Margasira Kota Bandung. Penasaran? Urang tangtosna nongton wae di pojok NCP Ngubaran ngaguar budaya urang.
Margasira Bandung. Masuk bro. Lebat. Di mari baya manehna. Ayo, jelas. Ayo kapayun. Ya kumaha ye? Amang di mana ye? Lah, Mamang mah sini aja. Gantiin. Siap. Mijit. Sini, maju. Ini katanya masuk angin alat musiknya, makanya harus dipijit-pijit. Urang jual Emang nya gitu cara mainnya. Sini Mas Jua. Kapayun Aduh. Cobi tadi. Sanajan laguna angger eta tapi ari dikemasna alus mah jadi bedanya aduh. Hei, bukan angger eta. Itu memang musik instrumen. Gitu. Mamang sih tadi dengerin latihan. Sok nyahoanan. Amang nu leuwih nyaho mah. Ini tuh grup yang paling kaya karena honornya cuma dibagi 1, 2, 3, 4, 5, 6. Gak ada vokalisnya. Gak ada. Nahanya. Lagi dicari ya vokalisnya? Oh, lagi dicari serius. Aduh, amang tengah lama. Aduh, kita punya tapi Denny Picasso. Entah mah bahaya. Ya, bandnya juga udah jarang bubar sekarang mah. Aduh. Luar biasa. Meni asara inian emang malah. Margasira di Bandung. Tepuk tangan dulu dong, luar biasa. Ya pemuda-pemuda kece banget. Saya yang kenal tuh. Di mana? Jujur wae. Nya ternyata ini Mang Erlan juga tergabung di Margasira, salah satu namanya grup ya. Grup kesenian. Grup kesenian asal kota Bandung dan ini membuktikan bahwa Bandung itu memang gudangnya para seniman. Eta seniman muda. Gitu. Tidak lupa dengan jati dirinya sebagai orang Sunda. Iya nu ngarora tinggal di ulah eleh. Ini tuh ada kombinasi musik tradisional dan juga modern. Gitu, modern. Disebutnya tuh musik apa? Musik modern. Kontemporer. Carekan sih ya. Gitu. Ada biola. Tadi megang apaan ya pengenalan tadi? Keyboard, terus juga kacapi. Terus tadi aku udah dikasih tahu, tas di pesantren. Drumpad. Ayo mah tukar mah. Dulu coklat pasti kenal, ini ada Mang Erlan. Anu paling ujung, Sana saya tak, Abdi. Teka anggo abdi. Suling luar biasa di-combine dihijikeun nya tadi musiknya meuni halimpu pisan rausan. Kantun ngantosan abdi pangitannya latihan vokal. Oke lah, terima kasih banyak untuk penampilannya luar biasa suguhannya dan salam untuk Dulur Coklat di Bandung dan sekitar. Iya. Mangga atuh pali dia sok istirahat dulu ngopi dulu kan ya. Aduh. Kasih sih sok. Mangga. Tak. Aduh. Teu kaajakan kedana acekna hideung janten kaajakan mamang teh. Tapi najan beda warna oge tapi amang mah angger aya teh mah Sunda atuh. Oh nyanyi kan Mang Erlan aya meureun. Aya meureun Dulur Coklat anu di bumi anu ninggalan tadi tah penampilanana mung hanjakal pisan ieu waktosna atos panginten mamang tos samporet. Tapi Alo nggak bakal bosen-bosen buat ngingetin Dulur Coklat. Soalnya masih banyak juga Dulur Coklat yang menjawab ya pertanyaan atau kuis. Harusnya untuk jawaban kuis itu di Instagram Napak Jegat Pasundan. Tapi bukan di tayangan videonya atau cuplikan kita. Nanti bakal ada posting pertanyaannya. Jadi di situ jawabnya di Instagram Napak Jegat Pasundan. Jangan lupa di follow. Dan untuk tayangan dari Coklat Kita Napak Jagat Pasundan ini, selain bisa dinikmati di Instagram TV Napak Jagat Pasundan, juga bisa dinikmati di YouTube channel Napak Jagat Pasundan Official. Jangan lupa di-share ya, ulah di-share, subscribe, dan nyalakan tombol loncengnya. Duh meni sholat, rumah. Tarik ting loncengna ieu mah. Semangat ting. Nah gitunya Dulur Coklat ulah hilap sekali deui unggal dinten Jumat tabuh 8 wengi. Gitu. Atuh teh hilap ti sim kuring saprakanca, ieu mah hapunten anu kasuhun. Boh bilih aya kalepatan sareng kahilapan. Beres, biasa hari urang mah sok aya lepat sahur, lepat sikas. Ya, juga ada juga tuh yang juga lepat untuk order size dari official merchandise Napak Jagat Pasundan. Ukuranna teu diieukeun nya. Iya, nanti pokoknya dicek aja di kepoin Instagramnya Napak Jagat Pasundan. Di situ official merchandise dari NJP. Tuh, pangsi. Ini apa nih? Polo shirt ikat. Ieu mah duka. Udah, apalagi mau disampaikan ke Dulur Coklat? Atau songinten gitunya. Duka tuh mah. Pokoknya untuk Dulur Coklat tetap semangat, tetap berbudaya, tetap menjaga budaya kita dan jangan lupa berbudaya itu jangan malu-malu. Ya. Malu izin gitu. Kalau ngomongin budaya eta budayana izin meureun. Eta teh salah sawios bakti urang bukti urang yen urang teh cinta
kabudaya urang. Ya pokoknya dulur coklat meh teu nyangkolong teh kana waktos mangga ayi alo. Ya pokoknya tonton terus coklat kita Napak Jer Pasundan atau NJP Pojok NJP Ngubaran. Ngaguar budaya urang Sampurasun.